Sejroning kitu minangka tarekah pikeun ngariksa seni tradisional tari Jaipong anu meh-mehan kapopohokeun ku nonoman Kodim 0610 Sumedang ngalakonan lomba seni tradisional tari Jaipong hambalan SMP Turta SMA sakabupaten Sumedang. Eta kagiatan teh dikokolakeun dina raraga milangkala kamardikan Republik Indonesia anu ka-73 di Aula Makodim Sumedang. Lianti ngamumule seni tradisional eta kagiatan lomba tari Jaipong teh mangrupa ranggeuyan kagiatan mieling poe kamardikaan negara Republik Indonesia ka-73. Eta kagiatan teh mangrupa program komunikasi sosial kreatif atau komsos kreatif Kodim 0610 Sumedang lawan jejer kamanunggalan TNI bersama rakyat dalam menjaga keutuhan NKRI. Eta kagiatan teh dilakonan pikeun ngamumule turta ngariksa seni tradisional tari Jaipong. Koordinator Lomba Seni Tari Jaipong, Kapten Leslie Darmawan nandeskeun, ngaliwatan eta Lomba Tari Jaipong teh bisa jadi motivasi para nonoman, sangkan lebih kreatif terutama yang ngajaga tur ngamumule warisan budaya seni Jaipong anu meh-mehan dipopohokeun. Saya dalam lomba agar para peserta menunjukkan kreativitas yang lebih lagi, karena kita tahu ini budaya Sumedang. Berapa ratus peserta? Peserta ada 14. Bu, melihat potensi anak-anak ini bagaimana Bu dengan seni Jaipong ini? Ya, dari mulai sekarang remaja sampai dina eta lomba teh para patandang mintonkeun tari Jaipongan kalawan jejer anu bebas. Sarajan kitu sakumna ringkang Turta Wirahmana dipeunteun ku girang pangajian ahli tari Jaipong. Lian ti mangrupa ajang perlombaan eta kagiatan teh dilakonan pikeun ngamumule tari Jaipong minangka warisan budaya bangsa nu kudu diriksa. Diki Guntara, Bandung TV.